Wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Padepokan Sebaraga. Rekaan Rai Salira dina bagian katujuh. Upami telepat para mitra atuh eyang mingkara parantos mulih kajati mulang ka asal. Ku alatan para wargi sadaya kalakuanana bandara. Si horeng, si mana horeng, gening bandara teh para wargi. Minangkana mah cucuk rungkang tete ayana didinya. Mangga urang teraskeun ieu dongeng. Mugi katapi kalayan kabingahan, carios nyambung judulna Padepokan Sebaraga. Lalaunan Imas prihatin nangtung sanggeus nangtung tuluy mencerong. Kana kuburan eyang mingkara bari jeung Cipanon mah murubut. Eyang, abdi janji kana diri abdi sanaos dugikeun ka mana bae oge bade milarian gandara. Abdi bade milian bandara. Abdi bade males pati ka bandara nu tos mergasa ka eyang. Ngerentes Imas prihatin. Dina kayan keur kitu burinya tina tutunggul kuburan eyang mingkara katempo. Aya sinar meninga burinya nu teu sababaraha lila teh. Ngong kadenge hiji sora nu kadenge pisan. Ku pramuda jeung Imas prihatin anu pok-pokanana kieu. Para mitra pok-pokana teh kieu. Kasep pramuda oge geulis Imas prihatin buah kadeudeung eyang. Umat pisan kasep geulis. Hidup duaan ulah dek ngabogaan niat nu kurang hade. Ulah pisan hidup duaan ngabogana niat hayang males pati ka bandara. Ari sabab eta paniatan teh kacida pisan goreng kasep geulis. Eueuh hak pikeun hidup duaan nagih pati sasama jalma. Sok sanajan ka jalma nu boga lampah goreng saupamana. Hidup masing inget yen sakabeh laku perbuatan jalma kabeh bakal aya balitunganana engke di yaumil akhir. Jadi teu kudu ku hidup. Dan engke ge bakal aya wawales ka bandara teh. Wawales tina amanah sorangan. Sing inget Allah kana tangtu moal ngaridoan kana paniatan hidup tadi. Jung ayeuna megera tinggalkeun ieu patempatan. Geura angguran teangan sarupaning ilmu pikeun pibekleun hidup di dunya jeung di akhirat. Jung geura arinit kasep geulis. Sakitu sora nu kadenge ku pramuda jeung Imas prihatin. Puguh we Imas prihatin jeung pramuda. Ohara ngarenyagna lantaran ngadenge sora tan katinggalan. Nyata pisan yen dedengean maranehna teh duaan. Eta teh sora eyang mingkara nu cikeneh dikurebkeun. Pramuda jeung Imas prihatin silih reret bangun nu teu ngarti kana eta kaayaan. Lantaran jelas pisan kadenge yen eta sora eyang mingkara sok padahal apan eyang mingkara teh geus taya di kieuna. Pramuda jeung Imas prihatin sajongjongan ngadon pating haruleng. Ngarasa kaget jeung heran. Sok padahal malamun diteleuman ku urang. Sora nu tadi teh yakin pisan lain sora eyang mingkara. Lantaran apa nyata eyang mingkara parantos mulih ka jati mulang ka asal. Parantos maot anu mustahil kacida bisa balik deui ka alam dunya. Sok sanajan ukur sorana wungkul. Apa nyata ceuk katerangan yen lamun jelema geus maot bakal pegat sakabeh amal perbuatanana. Jadi mustahil kacida yen sora tadi sorana eyang mingkara. Bisa jadi eta mah ukur dedengean wungkul Imas prihatin jeung pramuda. Atawa dina ayana ge eta sora lantaran keur sedih ku ayana eyang mingkara ningalkeun. Bisa jadi eta teh sora nu mirip sora eyang mingkara. Nu bisa jadi eta sora teh datangna ti makhluk gaib nu boga niat hade mepelingan ka pramuda jeung Imas prihatin lantaran ngabogaan niat nu kurang hade
nyatana hayang malespati ka bandara. Da puguh apan ari jalma mah teu boga hak pikeun mateni sasama jalma deui. Apan dipahing pisan ku pangeran anu murbeng alam. Nyatana Allah subhanahu wa ta'ala. Apan sabalikna Allah marentahkeun yen sasama jalma kudu silih belaan silih tulungan. Jeung silih bantu pikeun nuju kana kamakmuran hirup. Apan kitu tujuanna ge? Atuh cenah apan sababaraha hiji katerangan ge sakitu ecesna yen antara manusia jeung manusia deui atawa makhluk liana teh teu meunang silih kakalakeun. Ngan hanyata lantaran jalma mah kakeunaan ku sifat owah gingsir, sifat sarakah, sirit sifat hiri dengki jail kaniaya kapapada, salawasna sok hayang ngakaya deungeun, kajeun batur ripuh asal sorangan senang, kajeun batur susah asa diri untung. Jeung rea-rea deui pasipatan manusia nu kaancikan angkara murka nu datangna ti harewosna setan. Tah ieu nu ceuk para ulama mah disebutna teh nincak kana cenah para mitra sadaya ngaleleceh Al-Qur'an. Nya nu kieu pisan. Jadi para mitra sadaya jelas. Atuh para mitra hal eta teh atuh kacida pisan teu sopan. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Memang para mitra sadaya jalmi anu memang salilana ngalelece Al-Qur'an salawasna nebarkeun kagorengan jeung salawasna hayang ngabinasa deungeun contona saperti bandara jeung kira ngaji nu aya dina ieu carita. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Wargi kaum dangu urang mulang deui kana jejer carita. Harita sabada manehna saged imas prihatin jeung pramuda arini naringalkeun wewengkon pasir konang bari jeung keukeuh dina hatena masing-masing yen hayang neangan bandara kalawan malespati sok sanajan geus aya nu mepelingan ku sora nu tanpa jirim. Da puguh pikeun pramuda jeung imas prihatin kacida leungiteunana ku ayana maotna eyang mingkara. Nu salila ieu tempat maranehna duaan tatanya. Boh dina hal keagamaan, boh haliana. Pohara ngarasa nyeri hate pikeun imas prihatin. Ku ayana eyang mingkara maot dina panganiayaan gandara. Liwat asar pramuda jeung imas prihatin kakara kaluar ti leuweung pasir kondang. Nu satuluina kebat muru kawetankeun, nu teuing rek kamana nu dijugjug ku maranehna duaan, da pugu apan rek nyusul kalangkang heulang sasatna teana. Laleumpangna gagancangan para mitra lantaran pamikirna, najan kaburitan ge hayang anjog ka pilemburan, ngarah bisa ngararaso, kitu diantarana para mitra sadaya pamikir maranehanana. Bisa ngaso, bisa ngarerem. Gerejongjon lalempang ujug-ujug cileng opat jalma tingkara jeleng ngahadang jajalan. Atuh puguh pramuda jeung imas prihatin pohara ngarenyagna lantaran dirina dipegat ku opat urang jalma bari papakeanana papakean jawara. Reg imas prihatin jeung pramuda harita bari mencrong kanu opatan. Sedengkeun opatan ngabaredega bari jengpok salah saurang di antarana cumarita. Saha ranjeun? Urang mana? Reka mana? Atawa tas di mana? Jeung naon nu dibawa dina gemolan, ha? Ceuk nu saurang bari mencrong ka pramuda. Pramuda jeung imas prihatin geus tegwe bisa ngajudi yen nu opatan teh kana tangtu. Para rampog lantaran beda tina rindatna jeung caritaanana atuh bega-bega nu sok salilana ngaganggu katentreman masyarakat. Pok pramuda cumarita.
Sabalikna saha ari aranjeun jeung naon tujuan aranjeun pang ngahalangan jajalaneun kuring duaan. Cek Pramuda malas tumanya bari jeung taya kasieun. Puguh we nu tumanya pohara ambekeunana lantaran nu ditanya malah malik nanya. Pok cumarita bari nyentak. Sugan burung si lain ha? Ditanya malik nanya. Kasabalahan pisan sia. Jawab pertanyaan diai. Pokna meniti poporongos. Dagor kadinya huluna Kang. Teu kudu diajak nyarita jalma kitu mah. Sakalian ambewena bawa lumayan pikeun urang opatan ubar tiris. Mun sakitu demplona sakitu geulisna. Waduh. Moal teu dodoi we ngakane moal nu kitu mah euy. Cek nu saurang bari mencerong ka Imas prihatin. Nya Kang, lalaki nya paehan awena urang mangpaatkeun. Piara awewena limperesa. Aduh. Ulangan kieu we urang teh tiris jeung tiris. Riaya we mah tuhaneung rasana. Cek baturna ngilu ngabobotohan. Bener euy. Bener, memang geulis eta awewe teh euy. Cek nu mimiti nyarita bari mencerong ka Imas prihatin. Sedangkeun Imas prihatin ngadon murungkut nyumput tukangeun Pramuda lantaran sieun kuno opatan. Nu gede kayakinan bakal ngabogaan niat goreng. Kang, urang kantunkeun atuh Kang. Ulah dilayanan jalmi-jalmi kieu mah Kang. Ceuk Imas prihatin nyarita ka Pramuda. Sing tenang Mas. Keun atuh. Nu kieu mah bagian akang. Nopatan bakal dipayunan ku akang. Keun sing tenang we Imas. Tenang keun lah. Sugana moal ngrekep jelema kieu. Pada jelema keun atuh. Keun urang eta we. Urang ieu urang leuleuyan. Ceuk Pramuda ngagedean hate Imas prihatin. Red Pramuda kanu opatan. Pok cumarita menitatan. Hei para jawara. Nah anjeun teh bener butuh ku ieu awewe. Ceuk Pramuda bari nunjuk ka Imas prihatin. Memang bener euy alus pisan ku andika diserenkeun. Alus teh. Kula butuh ku awewe euy keur ubar tiris. Memang geus lila dewek teu manggih awewe. Sok rabikeun ka dewek tah we teh deuleu euy jajaka. Ilaing mah init we ka ditu keun awewe nama. Keur dewek euy. Pula eta we babakuna mah lah. Mun karya parga pulah mincetan. Pulah mincetan. Lamun aya kasuka keur kuringnya pikeun ubar haneut euy. Ceuk eta jalma mencerong ka Imas prihatin. Oh jadi benernya teteh. Ya aduh. Hade para jawara. Kukuring ieu awewe dipasrahkeun ka aranjeun kabeh. Aduh syukur. Kang, kunaon akang teh? Keun Imas mah antosan we. Aya sababaraha syarat. Syarat naon? Syarat mah aya. Ye, sorot aya. Syarat aya. Pokona mah surutu aya. Tenang aya kabeh syaratna euy. Naon syaratna? Syaratna aya. Kudu dicumponan, ceuk Pramuda. Ari akang kunaon ngangge bade masikeun abdi ka jalmi-jalmi eta kunaon Kang? Imas teu kedah salempang. Pira aku akang tega ka Imas. Ceuk Pramuda bari harita teh para mitra manehna ngaharewos. Ngaso heula ngaso. Para wargi sadaya. Harita atuh puguh we. Eta begal-begal harita teh bunga lantaran rek diserenan awewe nu sakitu geulisna. Langsung anu tadi mimiti ngomong teh para mitra nanya ke naon syaratna. Naon syaratna euy? Ceuk si jalma. Gampang enteng syaratna mah. Saeutik pisan. Oh gancang ngomongkeun atuh. Enteng saeutik teh naon deuleu euy? Nya jadi syaratna. Lamun anjeun kabeh hayang mibanda ieu awewe, geura pejahkeun heula dada kuring deuleu.
cek Pramuda bari nepak dada. Atuh puguh we. Eta jalma nu opatan harita teh Paramitra sadaya. Seolah-olah ditangtang ku budak ngora, geus nguntup nguyup eta jalma nyari. Ai, nantang sia ka dewek ha? Dengekeun batur-batur. Pajar teh cenah yang dipecahkeun dan ada segala. Naboga pangarti na nahaon pang nailai nangtang ka dewek euy jajaka. Bising teu apa? Ngaran dewek nu katelaki dogar. Wawaki rampok pasir maung deuleu. Geus kaceluk awun-awun ka koncara ka Janabria. Ya, kaceluk jago aing deuleu. Nah, sia wawanianan. Wani-wani nangtang ka dewek sia euy budak bau jaringo. Cek eta jalma. Tetela Kidogar Paramitra anak buahna Kira Ngaji. Pantes atuh eka sebut rampok mah. Lantaran ye pokona mah aku rejeng caritaanana nimbang kana kekecerekna cek Pramuda. Sedengkeun rampok teh kalakuanna moal jauh jeung sato. Nya jelas nama antara anjeun jeung sato teh hiji pokona mah nya satalen tilu baru lah. Kitu nu matak oge. Eta kene pokna ngahajama panas. Atuh puguh Kidogar sabatur-batur ngadenge caritaan Pramuda nu sakitu ngahina kadirina pohara ngarasa nafsu lantaran maranehna dipapanekeun kana sato ku Pramuda. Hao Kidogar nyentaka bari tutunyu. Ai, ngahina sia kadewek. Sila geus bosan hidup atau kumaha? Ha? Make jeung ngahina kadewek sagala rupa ha? Ye jajaka. Sameme dewek maragatkeun nyawa si lain. Geura sebutkeun heula ngaran jeung asal si lain. Ngarah babari pikeun dewek mikeun mayitna ka indung bapa si lain deuleu ha? Ceuk Kidogar tipopolotot. Nah bener. Aranjeun bakal bisa maragatkeun nyawa dewek. Buah-buah sabalikna euy. Ilaing kabeh bisa dicangkala ku dewek. Ceuk Pramuda tetep tenang. Kituna ngahajama panas sangkan jalma-jalma nu nyarga teh timbul amarahna. Teu nyalahan Paramitra. Kidogar sabatur-batur pohara ngarasa ambekeunana ku ngadenge caritaan Pramuda sarupa kitu. Hao Kidogar teh nyentak bari teu tatapasini deui nyerang ka Pramuda. Bangsat sia, kurang ajar sia ieu. Tampadan ku ilaing deuleu ha? Ceuk Kidogar. Saleper Kidogar ngirimkeun panarajang anu ngarah kana careham Paramitra Pramuda. Bubuhan Pramuda nu nyata geus mibanda 17 jurus wangun pupuh warisan Eyang Mingkara. Ditarajang kitu-kitu bae mah asana teh piraku ujug-ujug kabeunangan. Seret Pramuda ngageserkeun suku Kenca. Bari jeung leungeun Kenca ngadorongkeun Imas prihatin ka sisi, sedengkeun leungeun katuhu naki serangan Kidogar. Bareng jeung kitu, suku anu Paramitra sadaya harita teh atuh Paramitra sadaya. Harita ge suku harita teh mata ngacejek Kidogar atuh tolonyong Kidogar tito tolonyong para wargi sadaya. Bru labuh tapi gancang hudang deui. Oi, ngahina sia kai. Ayo batur-batur ulah diantep euy. Tarewak ieu mangkluk teh euy. Sok kepung wakul poe mangap euy. Untung barengong sia cacag dia pokona mah nu lalakina salametkeun awewena ceuk Kidogar marentahkeun kanu tiluan. Atuh teu loba catur harita ge Paramitra jelung-jeleng tiluanana ngalingkung Pramuda. Pramuda dilingkung ku 4 jalma. Pramuda tatan-tatan carincing pageuh kancing saringset pageuh iket bari jeung pinu kawaspadaan. Kawaspadaan ditingkatkeun lantaran nying hareupan jalma 4 nu tangtu lain pagawean memeh sasaran. Lantaran geus kabaca yen kana tangtu nu 4 teh papada ngabogaan pangarti anu cukup. Moal kitu bae begal teu boga pangarti geus tangtu. Begal mah loba pangartina dina ulin kajawaraan. Panon meuni giras nitenan gurak-gerik musuh nu 4. Manehna ulah nepi ka bobor karahayuan. Sedengkeun Imas prihatin ma para wargi sadaya harita teh
tibang nempokeun pramuda nu dihurup ku opat jalma. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng ngaso heula. Ngaso heula ngaso. Wargi kaum dan sakumaha nu kauninga Imas prihatin harita teh nempokeuna pramuda nu dihurup ku opat urang jalma. Kidogar harita teh para mitra sadaya manehanana tuluy nangtung deui bari seuring ngagagak. Hahaha jajaka. Silaing geus moal bisa leupas euy lantaran balad-balad dewek geus ngalingkung ka ilaing sarta siap pikeun nukel jangga ilaing. Sakedeung deui ilaing baris modar dicacang di walang-walang, disik-sik di kunyit-kunyit deuleu. Ceuk Kidogar kituna bari mesat bedog kalawan di lagar nu dituturkeun ku baladna papada mesat bedog masing-masing. Lah teu kudu rea carita der-der we ka dinya rek nyerang mah. Sok buru-buru ulah ting loba bacot barina ge. Lantaran ukur boga waktu saeutik ye. Lantaran rek nuluykeun di lalampahan ye dewek teh. Sok-sok rek nyerang mah kadinya. Geura gunakeun tah cocolek apu teh. Ceuk pramuda tenang nakera. Sedengkeun para mitra sadaya. Harita teh carincing mah tetep. Kasai sayaga mah tetep para mitra. Tangtu we amanehanana panon musir ka opat lawan anu geus nyarekel pakarang. Ai urang ajar sia, tampanan sia kunjung rambut, ceuk Kidogar amba. Seak Kidogar nyabetkeun bedog para mitra ngarah ka pramuda. Dituturkeun ku tilu baladna papada nyabetkeun bedogna. Nu maksud hayang nyacag awak pramuda. Imas prihatin peureum bari meungpeunan beungeut. Nempo opat bedog nu nyeleber kana awak pramuda teh lantaran ngerasa paur. Sedeng ari nu diserang namah nyatana pramuda. Nya da pramuda teh boga keneh aka tareka jeung moal mikeun kitu bae awakna direcah ku musuhna tur ngabogaan pangarti nu cukup warisan ti eyang mingkar. Nempo opat bedog nyeleber ngarah kana awakna sakilat pramuda ngagajleng ka gigir bari jeung leungeunna ngarawel hiji pangpung kalawan dibantingkeun ka saurang musuh nu teu jauh ti dirina. Seak pertak lain pramuda nu kakeunaan bedog tapi sabalikna musuh kakeunaan ku pangpung lebah sirahna nu tadi ngagajleng. Gerok nu kateunggeul sirahna ngagerok ru namru bari jeung tiluan pating tolonyong lantaran seranganana teu keuna kana sasaran harita teh. Pramuda nangtung ngabedega bari nyengsirikeun tilu musuh nu ting nalamru kabawa ku tanagana sorangan. Waktasna rupina dugi ka dieu heula para mitra carios nyambung anu judulna nyaeta Padepokan Sebaraga. Ieu dongeng rekayasana Rayi Salira dina bagian ka-7.